Henteu, ayo tahu. Aing hampir kanyahoan ka jual sawah batur. Sakit untung tadi gebugan ge aing untung masih kena bisa ini daek bisa ngeles untung tadi tuh. Naon deui? Made. Kieu we ya teh. Beudeung ngeunah-ngeunah kernya ngaprong di dieu. Hanya eta pan ieu teh ngaliat sawah, kekelatan meneangan. Pas ka dieu liwat, nongkrong heula we. Juga aya nu bogana rek ditanyakeun. Tahu orang ngedarek ngajual. Sebelah mana soalna? Nah, iya sama kurang gitu ya kabeh ka ditu tuh ka ujung. Ah, buka sawah di dieu. Oh, geus lila ieu warisan biasa, laki. Mas, Yang sabaraha gitu mah deh ieu 2 hektar teh. ya lamun ngitung per meter mah yang angan lima langsung lah nya borongan kabeh meh teu lieur gitu. Kan kecan dihitung di sabaraha ieu teh. Nah, make rek dijual, jang naon. Hah? Biasa we dah ayeuna kebutuhan kan keur mah hayang kawin deui. Jang kawin, menjual sawah. Terus kawin kumaha meureun boga sawah? Engke pan meuli deui dina hasil kawin. Aya kitu namanya deh. Nu aya tong dijual kudu namanya deh. Heuh da bingung ayeuna misalkan urang rek kawin eueuh biaya make naon. Kawin mah tinggal kieu, teu kudu jual sawah. Awewe na yang hajat ieu mah bos. Sama gaya unggul. Kurang ini geus dipagahan kitu tong hajat-hajat sagala lah kurang. Anda keukeuh hayang hajat wae. Jadi kabawakeun lah. Heeh. Padah nempo baturana kamari hajat gede dah nepi nu Sok diruh kira mah deh. Organ wayang golek segala rupa. Sabaraha poe eta hajatna? 22 peuting hajatna mah. Sih mending. Rencana mah yang 3 poe lin. Kalau gue dia mah saung ya. Ini minta saungnya ngobrolna mah puguh. Si hujan ongkoh. Ini sieun ku guru. Aya kopi-kopi wae masukan di saung ge. Menunda mah. Belah mana saung nama deh? Oh, di tonggo itu. Tadi aja jalan. Kopi di saung mah. Mana ada tuh tuh? Lajeun gawe tah nyurpei sawah. Geus we nu inung aing. Naon mang euy? Geus nyeta ieu teh. Anu bayar hutang, teu kabayaran, bayar ku sawah. Jadi ya teh sawah saha gitu, deh. Urang ieu warisan aki. Nah, ieu dia rek nagih naon? Saha maneh? Aki Juned. Atas nama nage Mang Jajang. Ya, Jang. Terus eta Ki Juned saha deh? Aki dek nyeta ngawariskeun ieu sawah jeung daek kabeh ieu teh ieu. Tah. Aku daek dijual ge. Tah. Aya ieu nage tah, surat-surat nage, sertifikatna ieu. Ieu teh maksudna kumaha? Ieu daek meuli sawah tapi sawahna rek ku batur deh. Lu puguh atuh. Bingung eta nyaeta. Nu gaduhna teh aya ka kabur. Kumaha? Hari teu puguh kieu mah urang bisa mundur deui ieu. Kana sakliweuh. Oh, ieu mah sawah mah da ieu mah warisan aki. Emang surat-surat teh can mikeun ka urang teh ieu teh. Da karek dituduhkeun hungkul kamari pas liwat eta ieu warisan maneh cenah kabeh sawah. Can puguh, eta surat-surat can emongkeun aki teh ieu. Puguh ieu nyaeta surat-suratna atas nama Mang Jajang. Tah heueuh pala Ya badinya. puguh na we, anak mah tarima beres pokona lamun puguh fix ieu atas nama saha-sahana, hubungi we. Urang insyaallah ya rek didealkeun. Beuli we, da soalna urang resep ya ningali sawahna kieu mah. Nya kieu atuh Mang ayeuna mah nek meuli mah ka urang.
Ya, bisa pan gitu atas nama anak can pan iya puguh. warisan iya warisan Kudu derek warisan. ke depan Ieu kan sertifikatna aya atas nama Mang Jajang, ieu sawahna. ya itu mah mungkin sertifikat baheula juga na itu Nya teu teh bisa kitu, Mang. Sok ayeuna mah mun bade ieu urusan aja abdi ini. Ya pokok nama didinya bereskeun heula duaan. Aya urang mah da pihak ketiga nu rek meuli sawah ieu. ya kieu we ayeuna mah lah bisi rek narungguan dia heug urang ayeuna rek aki heula ek nanya bisi salah dan bisi sawah anu boleh ditu dan kamari mana dukeun anu ieu kan bisi salah ya urang salah tetempoan Bang tanyakeun heula ayeuna mah ka aki deek Sok harurang mah ieu bener sawah ieu bener. emang kan dina sertifikat lagi emang atas nama Jajang eta teh anteuing ya ayeuna deek rek aki deek heula urang nanyakeun nya Sabodo urang mah da saukar. Puguhkeun Mang. Ku anak kasih bakal pukul dah urang butuh duit jeung kawin pan Siap. pegawai bank segalanya teh sawah segala pir kanyahoan kan jual sawah batur Kaget untung tadi gebugan ge aing untung masih kena bisa ini daek bisa ngeles untung aduh kabayang aing teh bisa ngomong sabeak di gebugan ku pegawai bank aja si abang rek beli sawah iya balik kena buru-buru mana mau deui itu ih sieun